Galur hirup geus jadi katangtuan kudrat jeung irodatna Gusti Allahu Rabbul Izzati nu ngajadikeun pangeran kudrat sajati. Mangka pikeun urang khususna kulawarga Pancartunggal ulah linglung jeung kasarung, ulah kabawa ku kahirupan anu matak moekan jeung ngalinglungkeun ka urang nyarita. Sabab pangarti anu ku urang katampi pedaran diri anu pasti ulah ngan sakadar dibaca jeung dicaritakeun, tapi pangarti diri pedaran diri anu kudu diwujudkeun dina pagawean anu pasti anu ngajadikeun kamangpaatan pikeun pribadina kalawan kamangpaatan urang pikeun papadaning hirupna. Sabab urang kudu sadar kumelar ka alam dunya nyanak pancen tugas anu geus ngajadikeun kasanggupan urang nyarita. Di mana urang ingkar kana kasanggupan urang nyarira, hilap kana tujuan anu pasti ti Gustina ngan sakadar migawe urang tadi kahayang jeung kapanasaran, mangka bakal kasarat kana hirup penderitaan. Muga urang salawasna aya dina tuntunan Gusti Nu Maha Agung anu ngungkum ieu wujud katut sagala kesihan. Sakitu sampurasun.